Jadi anu disebut parentah teh ayat 3. Hiji, ada satu perintah yang keuntungannya bagi yang diperintah atau yang memerintah. Contoh, bapak ditah pangbelikeun punya tuangan. Yang pangbelikeun nasi goreng, cenah bapak lapar. Si anaknya tidak diberikan nasi goreng, tapi begitu dipangbelikeun budak teh pangmeserkeun pasikeun ka bapakna. Akhirnya bapakna ngalimet dahar. Tah teh parentah keur nguntungkeun nu marentah. Terkadang kita pun ada perintah, ternyata tidak ada keuntungan bagi kita. Naon sababna? Da keur urang mah teu mikiran untung, tapi urang nyugemakeun batur anu nitah ka urang. Dan itu pun sudah mulai, batu itu sudah bernilai pahala bagi kita. Jadi ibu bapak lamun aya nu nitah ka urang, untungna keur itu keun bae. Naon sababna? Keun bae urang ge teu untung tapi menang pahala sabab urang sudah diberikan kerja oleh mereka yang memerintahkan. Makanya minimal dalam teori anak ada seperti ini. Lamun murang kali dipiwarang, terus budak teh nurut, kade kudu kaluar ucapan saeutik we ti urang, ulah lempeng. Deh tolong ya ambilin air ya, si budak teh bager bu, pajen nyana cai simpen di urang teh budak teh geus kitu teh lempeng we teh ngomong nanaon. Ya, karena apa? Karena bahasa yang kita sampaikan kepada orang itu minimal makasih ya sayang, mudah-mudahan sehat. Itu teh kamu urang kali teh jadi hebat otakna teh. Daripada ibu anu lempeng sama sekali, bapak anu lempeng sama sekali. Kita budak teh begitu ngaleos, ari abdi teh budak saha ieu teh nitahnya muruhan teu atuh sinteknya atuh nyarita ibu juga sama kalau dengan suami, bapak juga sama kalau dengan istri. Sakalian urang mawar atau urang miwarang lamun teu aya bahasa teh asa teu ngeunah kana hate teh, asa teu ngeunah keun bu da teu meuli atuh bahasa mah ngan eta teh bakal mangaruhan kana objek jeung subjek. Saya sering ngobrol dan saya sering menceritakan di mana-mana di pengajian, lamun aya warung aya tulisan ngamen gratis, eta teh lamun dibaca ku tukang ngamen mah moal ngeunaheun. Moal ngeunaheun eta teh. Kere calangap geus maca eta teu jadi nyanyina teh. Heuh darek nyanyi atuh maca eta kere jauh kitu. Alas ya gratis moal dibayar balik deui. Tapi saya pernah ngobrol dengan pengamen, ya. Cing teh lamun aya tulisan kitu kumaha teu raos napa hayang mah ngadoakeun songting payu dagangna kitu eta. Ya, kenapa? Karena tidak beli sebetulnya. Kalaupun dia ngamen kemudian dia nyanyi, ibu rek mere rek moal, da teu aya masalah atuh. Tinggal kieu we, apunten ujangnya moal mere non di dieu ge lagu aralus gitu we. Ya daripada ayeuna ibu ditulisan gitu eta teh nya. Kenapa? Karena itu apa? Karena itu akan berpengaruh. Efek bahasa itu akan berpengaruh terhadap objek yang menerima itu. Kalaupun mau kasih udah moal ge deh paling 500. Jeung eta ge nyanyina ge moal tamat. Taramat temanna ge teu apaleun lengkep nama. Tapi terkadang bahasa-bahasa seperti itu ini luar biasa. Makanya kalimat satu perintah terkadang tidak menguntungkan kita, menguntungkan orang yang memerintah, tapi kita sudah dapat keuntungan dari pahalanya dan itu harus kita sampaikan. Makasih ya kalau istrinya yang kemudian siapin makanan, Papa ieu cenah tuang heula, cik bapana teh. Terima kasih sayang. Semoga kau panjang umur. Eta teh 2 tahun mah moal poho. Kenapa? Karena ada kalimat yang ditancapkan oleh suami terhadap istrinya dan itu akan membuat sebuah kekuatan. Itulah hebatnya. Jadi ada perintah yang dia itu tidak menguntungkan yang diperintah tapi menguntungkan si perintahnya. Ialah seperti yang tadi. Yang kedua, ada perintah yang menguntungkan dua-duanya. Seperti ibu bapak gaduh sawah, nitah pangmaculkeun, eta mah duana untung. Orang yang mencangkul dia untung. Kenapa? Dia dapat gaji dari apa? Dari orang yang punya sawah. Dan orang yang punya sawah dia juga untung. Apa? Karena orang yang punya sawah dia merasa dibantu oleh itu. Maka dua-duanya ada keuntungan. Maka yang seperti ini seringkali terjadi dalam kehidupan kita. Kita seringkali ada sebuah perintah yang nanti perintah ini keur urang untung, keur anu itu untung. Punten Bu. Lamun ibu bapak teu damang terus suping ka dokter cing sahan untung. Kan?
Esok teh. Ibu bapak teu damang sumping ka dokter terus diubar anu untung saha? Hah? Duanana ngadu tadi nyebutkeun dokter. Pedah dibayar. Ya, belum tentu. Kenapa? Dua-duanya untung. Dari mana Ustaz? Dokter untung karena dia dapat sesuatu dari kita. Kita pun untung karena kita pun dapat sesuatu dari dokter. Nah, minimal lamun dokter teu mere obat, dokter mere resep. Walaupun kita harus membeli, tapi itu dapat keuntungan dari kita. Begitu ngaleueut lanung nu eta nya ge meuli heula, tetapi itu akan ada efek kepada kita. Walaupun yang menyembuhkan Allah, tapi ada sebuah simbiosis, ada dua keuntungan yang akan kita terima. Ngaji, untung ustaz, untung jamaah. Lah, duana. Ari ustaz naon untungna? Dua-duana we. Ke heula nya ieu. Ustaz mah nyanangtung. Nya kudu ngomong, ibu mah ngareunah dahariuk. Can moga ilmu tingali. Naon untungna ustaz? Amplop buat timpohoeun mereka teh. Udonya, dari amplop ibu dibuka teh bawa eusian. Adat aya ustaz kana tadi ngaos keur sate insyaallah nang di dieu mah cenah mariskin degara du artos cenah wayahna cenah moal dipasihan rotiba aya nu kitu saur simpuring siapkeun jamaahna saya akan datang begitu datang ke sana luar biasa jemaahnya banyak begitu beres pengajian dipasihan amplop gini kan di pasihan amplop cing cenah moal dibayar yosokna buka heula dibuka teh jero amplopna surat Al-Ikhlas. Pangian tadi titah ikhlas arti teh eta qul huwallahu ahad surat al-ikhlas Pak. Nah jadi keuntungan bagi saya apa? Ada banyak. Makanya antara guru dan murid itu dua-duanya untung. Guru harus menghargai muridnya dan murid harus menghargai gurunya. Seorang mubaligh harus menghargai jamaah dan jamaah pun harus menghargai mubalignya. Kenapa? Karena saling menguntungkan. Siapa Ustaz? Ari Ustaz naon untungna? Seueur moal karasa ku ibu mah boating tinu ngareueung di dieu teh loba nu nyaah ka situ nya teh puguh-puguh di jalan cimkuring lebet ka rumah makan aya jamaah keur dua rek maya ulah Ustaz di abdi we tapi lain urang dieu nya aya kitu eta teh hari bapak di mana abdi sok ngaos ka Ustaz cenah wios ku abdi we aya nepikeun pangmayarkeun dugikeun ka kitu. Ada untung yang lain? Ada apa? Saya merasa ilmu saya tersalurkan. Lamun ustad pinter, gelarna luhur, tapi lamun jamaahna teu aya, ustad eta moal kaluar ilmuna. Maka saya harus menghargai jamaah seperti jamaah menghargai saya. Dua-duanya diuntungkan. Batak simpuring ayeuna ngahargaan ibu-ibu bapak-bapak, ngajina moal lila teuing. Ngarah naon sok? Alhamdulillah, tah penghargaan tong dilatih ngajina. Ya. Itu yang kedua. Ini ya yang kedua. Yang ketiga, ada keuntungan bagi orang yang dia itu diperintah, sedangkan yang memerintahkannya tidak untung. Allah memerintahkan kepada kita untuk ibadah. Bagi Allah tidak ada masalah. Anda mau kafir, mau beriman tidak ada masalah. Tapi Allah menyarankan kepada kita untuk beriman. Allah memerintahkan kita untuk sholat. Hari sholat kersaha. Keur urang, da Allah mampu ayeuna aya adan ge rek sholat rek henteu. Eta mah lain urusan keuntungan keur adan. Dan itu tidak ada keuntungan bagi Allah untuk memerintahkan kepada kita. Tetapi apabila kita melakukan, kita ada keuntungan. Inilah proses di dalam syariat. Syariat apapun itu ada yang menguntungkan ataupun si pemerintah atau si perintahnya tidak untung, tapi ada keuntungan bagi kita. Berolok-olok. Ku Allah teh disarankeun kieu syariatna. Siapa yang beruntung? Kita. Kenapa? Kehilangan keuntungan dari yang diperintahkan itu akan berefek kepada kita semuanya. Ibu, bapak, lamun tuang, punten, make bismillah, nu untung lain Nabi. Nabi tidak pernah tahu umatnya sedang makan dengan apa, pakai bismillah atau tidak. Tapi bagi kita, begitu makan pakai bismillah, ada keuntungan. Apa? Ada nilai pahala. Tah anu kieu diparentahkeun anu katimi. Jadi ada perintah yang dia tidak untung kecuali si objeknya yang merasa diuntungkan. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka pada kesempatan kali ini kita akan berbicara sebuah syariat yang akan menguntungkan kita. Ibu ditium, da lain keur batur, keur urang. Ya, keur urang.
dan ditiung ge sok wae teu naon da Allah mau marugi nya neraka geus aya surga geus aya dan keur Allah mah teu aya masalah rek bubulucunan tong boro-boro teu ditiung punten pisannya rek ditaranyang ge isok we cing lamun aya nu ditaranyang saha nu rugi ada keur Allah teu rugi keur Allah teu untung kenapa cuman kita ketika kita melakukan sesuatu siapa yang rugi kita sendiri jadi artinya hampir semua syariat itu keuntungannya bagi kita kumargi kitu urang terangkeun we ayeuna malahnya proses bagaimana bayi sesaat setelah lahir apa yang harus kita lakukan agar menjadi sebuah pendidikan bagi kita. Walaupun di sini banyak ustadz yang menerangkan simkuring mangiatan we. Mudah-mudahan ieu teh janten ilmu kanggo urang sadayana. Hiji tinggal mun orok lahir ngan hiji doana kieu. Bro murang kali budak teh ceurik da kudu ceurik sabab lamun orok keluar teu ceurik bakal aya masalah. Begitu bro orok budak teh jo nyerenge. Alah sia budak kunaon do. Bapak, ieu budak sia alhamdulillah nya batur mah sareurik urang mah budak teh seurik. Kade ku bisik mun seurik teh tong aya tong atoh eta teh. Wae cenah mama buat teuing cenah jadi pelawak ke heula. Ya, udah video nyerenge, bahasa serengnya, dari luas satu ka urang nage, joki, buat tinggisna ya tuyul. Kenapa? Karena dia harus menangis. Lihat di dalam hadis, bayi yang lahir dan dia menangis akan membuat saraf otak anak menjadi bagus. Malah ada sebuah penelitian di Inggris Medicine bahwa ternyata bayi kalau 10 detik tidak menangis ketika dia lahir akan ada kemungkinan satu cerebral palsy, yang kedua Down syndrome, yang ketiga kemudian ada kemungkinan si anak itu ADHD, kemudian ada kemungkinan dia autis, ada kemungkinan si anak itu pun ada gangguan-gangguan yang lainnya, sampai ada anak yang dia itu mungkin kepalanya besar tetapi ternyata dia tidak sesuai dengan kondisi tubuhnya. Eta teh ngawitanana tina nangis. Di mana babar. Mata lamun murang kali 10 detik begitu keluar can nangis eta teh kedah respon. Makanya dalam hadis riwayat Imam Bukhari begitu bayi lahir dicubit oleh setan untuk dia menangis. Hanya satu bayi yang tidak pernah dicubit oleh setan. Siapa? Nabi Isa ketika lahir dari Maryam. Pan setiap orok anu keluar langsung dicubit ke setan. Dicubit ku setan. Mata budak ngajerit hanya satu yang tidak menangis. Siapa? Yang tidak dicubit oleh setan. La yamassuhu syaiton, yaitu siapa? Nabi Isa. Nabi Isa mah babar tapi teu ngawangkungan caroge Siti Maryam. Karena Siti Maryam tidak pernah punya suami. Makanya Nabi Isa lahirnya berbeda dengan ataupun dengan bayi-bayi yang lainnya. Punten ibunya, lamun orok keluar jerik eta teh dicibit setan. Hadis Bukhari itu. Dikitu. Lamun setan telak. Sigana setanna nyiwitan heula nu lain dan nu ngajuhuna loba salemur. Alah ieu budak can ceurik wae. Dan akhirnya anak ada kemungkinan satu dia bisa Down syndrome. Dua bisa cerebral palsy. Ini semua gangguan di kepala gitu. Jadi budak ceurik teh pangaruhna kana otak. Kartos Pak. 10 atau 2 menit dia tidak menangis itu harus diinkubator. Jebret budak dicanak ke dokter, dicanak ke rumah sakit, dicanak ke bidan, dikompak karena budak ceurik. Kemudian dipompa jantungnya supaya suplai oksigen dan darah ke otak lancar. Jebret, budak ceurik tapi kudu maya. Kalau tidak salah, saya pernah ngobrol kurang lebih 3.800.000 sekali budak ceurik. Jadi budak ceurik teh 3.800.000. Laresku, Pak sapertos heulai, kade heulai teh mahal. Upami ibu teu heulai, eta teh aya saraf dina leher kaganggu kana otak, teu lancar. Maka dia tidak bisa menguap.
Kalau ini mau menguap harus disuntik. Satu kali nyuntik di saraf krotlea ini harganya 5 juta. Hade teu heuy teh lalamora panyakit eta. Alhamdulillah Ustaz pun lanceuk masih teu heuy wae. Sok bagja ibu. Sakali milan sok 10 kali sapoe heuy 5 kali 5 juta 50 juta. Keun bae tara boga duit ge nu penting loba heuy. Ini daripada ayeuna punya loba duit tapi teu heuy sok. Ya atuh si murid Pak Ustaz abdi teu heuy 2 minggon kumaha tuh Pak Haji? Ah ieu teh asa dicocokan ku paku cenah. Asa dikituan ku paku. Oh heuy teh geuningan aya hargaan. Batak lamun nuju ngaos heuy kan wios bae ka pelom ku Ustaz ge. Da moalna naon? Naon sababna daripada ku Allah dicabut teu heuy nya. 5 juta panaosna. Suntik ti dieu jebret. Ah heuy 5 juta. Pamajikan teh ngahuleng aing dasa salaki heuy duit bea. Dicarekan geura. Ari bapak tunggu naon teh heuy geura teu apa atuh mah masih. Masih nu bebeja heula rek moal heuy teh apa teu apa panyakitna. Tapi tinggal mahal asli. Seperti saya pernah menerangkan 2000 atau tahun 2019 ada jamaah yang dia tidak kentut. Jamaah kurang antapani teu hitut. Hampir 2 minggon teu hitut. Di diem mulak. Ah nyeri we asa dikituan cenah. Asa aya nu najongan Ustaz cenah gitu. Cenah karan sahabat. Kemudian diperiksa terjadi di sini apa? Dia kotor kolon cleansingnya, kolonnya. Dia kotor sehingga dia tidak keluar kentut itu. Sekali hitut dicuntik nyanyi obat eta teh kirang langkung 21 juta. Jadi salaki urang teh beunghar atunya ieu teh. Heuy lancar, hitut lancar. Sok ieu tinggal 21 juta dibikeun ka aya nu ngajual sapi atuh rek kurban, jual sapina teu jadi. Naon? Da iya teh hitut. Karena kurban ge ari teh hitut mah. Ya, dan nyeri Ustaz ka dieu cenah teh kana patuangan teh. Siga anu ieu, siga aya anu, seperti orang dia itu kenapa? Cenah kanker usus gitu kan. Begitu suntik, jalan hitut teh, plong. Diplom eta teh. Sadayana selalu syukur di rumah sakit. Kita sujud naon? Alhamdulillah cenah. Sujud syukur. Ya, katakeun mah teu katahan. Maka geuningan aya penelitian, suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah lelah berumah tangga dengan ibu. Eta sakitu penelitian. Mun beli saroge peletak hayu menteh teh capeun saroge. Rumah tangga jeung ibu lila teuing. Mata ulah diapakan salaki hitut hareupeun urang. Gebat gabruk ku ibu. Cium tarangna aslina. Ku ibu peluk cium tarangna ngadoan alhamdulillah ya Allah. Bapak terima kasih sudah mengeluarkan dengan tenaga yang kuat. Mama tinggal menghirup dengan ringan. Nah, jadi eta. Jadi ibu nangis teh eta teh naon? Nangis teh eta teh ti Allah. Heuy ti Allah, itu ti Allah. Geuningan aya hargaan. Ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang sia-sia dalam tubuh kita. Sampai ada orang yang tidak kencing pun itu harus diperiksa ginjalnya. Sampai ada orang yang dia kencing terus pun itu harus diatur, harus dilihat prostatnya. Sampai dia pun semua yang keluar dari kita. Maaf ibu, ada penyakit baru sekarang. Dia sulit meludah. Harus bu, namun kalau dia tidak pernah meludah itu harus diperiksa. Ada kemungkinan ada syaraf-syaraf di sini yang terganggu. Berarti naon anu kaluar ti urang teh eta teh sadayana ma khalaqta hadza batila. Mata syukur ka Allah. Ya. Pak Ustaz pun lancet di PHK keun bae teu naon. Asal bisa keneh heuy. Ari hitut aya keneh alhamdulillah hitut mah malahan mah leuwih baut tibatan keur digawe nya puguh atuh da ayeuna mah aya we di imah nya beda keur didamel punya kenapa Pak kan ini kuncinya ini kita nyambung lagi anak begitu keluar cuma satu doanya gabruk ku ibu bapana si budak darahna lamun masih keneh napal dina awakna lamun dicabak ku saha wae si budak sok tarapoho kan nyabak dirina. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Bayi yang masih berdarah, siapa yang pertama memegangnya itu tidak akan lupa sampai mati.
Naon Ustaz namina mitokondria nanti akan kena ke dalam suhu tubuhnya. Begitu di budak teh dicepeng ku indungna, digabruk ku salakina ku bapana. Si budak mah pofol ka indung bapana. Mata kapungkur mah babah teh ku paraji. Paraji mah teu sakola kitu. Moal aya nu paraji sakolana luhur. Begitu ditaros ge, mah ari mah bisa mantosan nu babar di mana ilmuna. Ah make hate we Ustaz. Kaleresan pun ua paraji kapungkur. Ayeuna tos ngantunkeun, lamun ngobrol teh, mah ieu ilmuna di mana wa? Ah henteu cenah. Make hate we cenah. Naon boro-boro jelema cenah. Sato wae lamun rek kaluar ari ikhlas mah kaluar sorangan. Jadi ilmu paraji mah eta. Ari paraji gaduh ilmu melahirkan tuh dan ukur dikit dulu sak neng sak kalau tuh ada anu kitu mah teh kudu sakola sok cenah cikuat eta sok saeutik deui eta teh apal bidan mah punten bidan jeung dokter kandungan sakola heula lalawora paraji mah henteu tapi tinggal marorojo manabari ya, merojo babari we anu lahir teh 18, 15 dengan ilmu naon. Uga ceutik deui. Mah ieu geus nyeri keun bae sok mage dulu nyeri cenah kitu. Begitu ngobrol oh nya make hate. Pun ua ditaros ilmuna naon? Make hate we cenah cu. Sok cenah naon? Kudunya kanu rek kababar mah saperti urang rek ngalahirkeun. Oh eta ilmuna. Sakitu we. Begitu bro lancarnya tah aya nu disalesar baheula tah udah 15 jadi salesar itu ternyata faktornya apa? Satu, seorang ibu yang melahirkan punya pikiran mindsetnya banyak anak banyak rezeki maka budak teh brojol keun bae da loba rezeki sakitu budak ayeuna mah neng tong loba teuing cenah naon tinggal isu tong bating lieur dari cana naon geus lieur maka budak teh di jero teh lieur dibikeun aing disedot teh sagala ayeuna nya tah ibu lain teh salah lain lepat tapi geus aya ilmuna terus ilmuna bro murang kali ya doana hiji a'udzu bikalimatillahi tammati wa min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin cekap sakitu teu aya naon deui saur nabi budak babar kaluar tina patuangan ibuna teu kudu dina naonan doakeunana eta hungkul sakitu punten Bu tong boro-boro orok adan mah bapana we can tantu salat sakitu komo orang da orang macan gitu dari adan mah keur parentah salat nya da adan mah ngabejaan waktu salat eta ge aya nu salat aya nu teu ayeuna ari orok urusanana jeung naon da orok mah can aya kewajiban salat maka cek Nabi idza kharaja min batni ummihi apabila keluar dari rahim ibunya dari ataupun dari perut ibunya pakul a'udzu bikalimatillahi tammati wa min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin cekap didoakeun ti dieu ge teu naon teu kedah kana cepilna da acan sampurna ngadanguna ge dan ke ieu dina dinten ka-7 sampurna ieu mah pendengarannya akan sempurna di hari ke-7 nanti di hari awal dia belum sempurna mendengarkan apa-apa makanya hebat kan makanya maaf Bapak Ibu maka hadis mengazankan dan mengkomatkan pada bayi itu pasti akan bertentangan secara medis kenapa? Karena bayi belum sempurna mendengarkan kayak di dinten ka-7 dan lancar ya begitu jadi kumaha Ustaz atau senu aya model ibu bapak sholat hajat mending kene tahajud mah leuwih ti hajat sakitu naon sababna sholat hajat mah ya kontroversi dari tahajud mah yakin jeung sahih deui jeung Allah lungsur deui asna abdi teh loba kaperyogian Ustaz bade sholat hajat mending tahajud mah hiji Allah lungsur anu kadua jelas dalilna eta we eta syariatna untung keur saha keur urang sok apalkeun doana nya nuju upami borojol budak naon doana tahu sakitu ya
Aya orang ningal ngalayan a'udzu bikalimatillahi tammah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Tos sakitu doa. Ya. Oh eta Ustaz atuh kumaha budak abisna. Tara daroaan cenah abdi mah da. Nya kedua matos we. Ayeuna mah arorokan deui mah atuh nu anyar. Sugan juga budak didoakeun beda atuh nya. Eta hungkul sakitu diusap maslahana bari dikitu ya Allah sin solehnya murang kali tos sakitu teu kedah panjang-panjang teuing. A'udzu bikalimatillahi tammah. Ya Allah, aku perlindungkan anak kami kepada kalimat-kalimat-Mu yang sempurna. Yaitu apa kalimat Allah yang sempurna? Ayat-ayat Al-Qur'an. Wa min syarri syaitonin wa hammatin, dan aku perlindungkan dari godaan setan wa hammat. Tuh, tinggal. Ngarah budak teh loba kagoda setan kan tadi. Orok mah begitu, Bro, diciwit setan. Maka aku lindungkan dia agar tidak terus nanti, karena setan pada waktu itu untuk menunjukkan bahwa si bayi ini akan ada kelahiran. Wa min kulli ainil lamatin, dan dari mata yang selalu mengganggu dirinya untuk melakukan kemaksiatan kepadamu. Jadi namanya brol wae terus didoakeun hade orang. Terus didoakeun hade. Kartos Bu, sakitu heula. Brol orok doana eta, sakitu we, tong panjang-panjang teuing. Punten, anu untung saha? Lan torojo, nu sararumping, keluarga. Nu kadua, mun orok babar, keluarga sumpingan. Bakal untung eta keur orok. Norojo, aya nu nyanak ranginan, aya nu nyanak leupeut, aya nu nyanak gehu, aya nu nyanak eta nu sangu di lantana. Eta keur saha? Lah inungna ge can pati. Can pati budak kereke brol atuh tinggal anu ngahekok saha? Lah bapana do langsung geura sangu di dahar, ranginan geura di dahar. Wah, atuh puguh 40 poe salakina ngabadagan. Ya, keur mah liren jeung istrina, atuh eta aya nu bagi siapa? Berarti saya menyimpulkan laras we budak mah can badag wae geus jadi rezeki. Mata tong sieun rezeki urang kacokot budak. Padahal urang ge sakapeung rezeki teh di lawangan ku budak. Kartos. Ibu mun nyakolakeun urang kali tong hitungan. Buating rezeki urang teh ti budak eta. Sakapeung aya anu nyaah ka urang teh ningali budak urang. Ini kayung jun cenah cep. Ini maca Qur'ana meuni sae, sakola di mana? Di pasantren. Ieu sih nya keupelan ka bapakeun nya ieu cenah. Bisi bapak teh boga beuri beas teu. Di budak rezeki urang. Eta geuningan tadi. Begitu, Bro. Saha anu ngahekok? Begitu Bro teh da bapana juga alhamdulillah. Bakal loba nu ngirim cenah. Ibu, makanya yang kedua adalah itu. Keluarga dekatkan pada orang banyak. Punten Bapak Ibu. Nah Ustaz, mun aya orok nu babar geuwat longok eta teh doana diaminan ku malaikat. Geut longok. Ya. Neng atos babar, acan engalnya wartosannya cenah. Teu moal bisa ngabejaan atuh budak. Keur ngagoler. Ibu nggak kuping aya wargi urang babar geuwat longok. Kenapa? Selama masa si perempuan itu yang melahirkan dia masih keluar darah nipas, doa kita diijabah, diaminkan oleh malaikat. Berarti sabaraha dinten? 40. Istri kan yang nipas nggak boleh apa-apa. Nah, tapi doana anu ngalayat diaminkeun ku malaikat. Kalebet doa istri nu eta. Eta hebatna, adil Allah mah Pak, adil Allah tinggal. Hiji eta, kartos, doana apa? Lan? Keun bae da apal ge da molorokan deui atuh. Ya. Tapi minimal kudu apa teh urang bisi aya incu acara putra urang ngarorokan sakitu we.
Ada simpel atuh Buna, simpel doana ge. Panjang kene Al-Fatihah, Pak. Al-Fatihah mah tinggal 7 ayat ieu mah ngan sakitu ge. A'udzu bikalimatillahi tamah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lammatin. Dah begitu doanya. Apalkan itu. Simpan dina ataupun simpan dina ieu dina tembok, tulisan dirinya. Apalkeun mafon. Ya. Nanti insyaallah Ibu, Bapak saya akan bikin program di YouTube khusus doa-doa yang seringkali kita tidak hafal, tetapi ini akan berefek sangat luar biasa. Nanti bisa dilihat nanti, karena nanti ada channel khusus doa-doa yang saya akan ajarkan. Ya, mun budak tahu aya doana kieu, mun salaki ayeuna loba masalah aya doana, sadayana aya, kusim kuring tos disusun untuk beberapa episode, untuk doa-doa yang diajarkan, dan nanti pelajarannya ibu bapak doanya dibimbing langsung. Jadi lamun maca teh, lamun muka teh langsung dibimbing. A'udzu bikalimatillah, ibu bapak membaca itu. Begitu ya. Insyaallah ini akan terbit di media. Mudah-mudahan nanti secepatnya. Yang kedua, bro budak, saur Nabi ajarkeun naon? Ya. Aksinu bi asmaihim fa innakum yud'auna bi asmaihim, bere ngaran budak nu hade namina, karena nanti pada yaumul kiamah anak akan dipanggil dengan nama-nama yang kau berikan kepada anak. Punten, lain ngaran anu keren tapi nu hade jadi doa. Kenapa? Karena nama itu dua, satu brand, yang kedua adalah hikmah. Awas, itu aja. Ngaran budak mah teu kudu keren-keren teuing, nu penting jadi doa. Dan itu ada hikmah di balik itu. Ieu kalarsa namina teh kita saya punya. Saha namina teh? Izkian Mauza Winaldi. Sok naon hartosna? Naon hartosna? Oh, taroskeun kanu masih anak. Ya. Karamana ari eta teh naon namina hartosna teh? Mun eta teh Izkian Mauza Winaldi. Mun naon hartosna? Duka eta we sekali. Ieu teh doa tina. Murang kali tuh. Tuanya. Oh, di sami eta. Ini nama Arab, tradisional Arabi. Dan nama-nama ini seringkali dipakai oleh orang-orang Ibrani, tapi bagus gitu namanya. Mauza, Izkian, begitu ya. Sakapeung budak ayeuna tong boro-boro batur inung bapan we poeus. Mak, saha incu teh lukasna ustad da wel-wel gitu. Sumuhun saha wel-wel teh lukasna da mama gini lieur cenah mangkena. Da ngaranna teh ngaberebet cenah wel-wel gitu. Oh, ada pek teh begitu ditinggalin teh ditulisna teh Ezekiel. Ezekiel teh ngaran di Kenya. Dibikin ka budak urang, matak ini teh da wel-wel gitu. Ari di Kenya mah alus Ezekiel, ari di dieu mah di Badra beda deui atuh. Mah ari atas nu kadua saha putu teh lukasna da dosol-dosol gitu. Teh dosol naon ari mah teh da nalieur nyebutkeunna geus. Oh, enduasol. Ngaran orang Ethiopia. Ya. Kenapa? Yang penting kaharti we ku urang ngaranna jadi doa. Ulah kekerenan saja ngaran Robert. Ush, di hade ngaran teh Robert. Muhun sen ari bapak saha Koko. Ari ujang di bumi saha duaan we bapak jeung abdi cenah. Atuh ngapoe nya cenah. Bapak Koko abdi Robert. Tenang naon ngaran kudu sesuai atuh cing dari di Badra di bare Robert mah atuh. Ya. Kena lamun di Amerika, di Inggris Robert rada kaharti. Ya. Di dieu mah lain teu alus ngan bisi teu sesuai jeung mental budak. Sabab engke si budak di sakola bakal dipanggilna bingung antara Rob jeung Bet. Kan iya gini, kayak barangkali teh bakal dipanggil teh Izki atau Kian biasa.
ya naon margina sesuai begitu. Ada Izki, ada Kian, tuh ngeunaheun beb. Tuh kan kita jadi budak teh dari siga ieu siga naon tuh siga parang kita di semeja da beb aya dicak domiknya kan bae ngarah teh serius teh ya punten jang saha nami teh Dedi Pak Dedi teh sawi oh nah sa dinamian Dedi mun sanada kun bapak dede kun biang Neni dihijikeun jadi we Dedi oh alhamdulillah atuh ya hiji deui budak teh ari ujang saha namina neng saha Desi oh nah Desi mun cenah bapak abdi ade kun biang Susi dihijikeun jadi Desi aya budak ulang-ulang sabab bakal ditanya sarua ujang ari ujang namna cenah bapak isin tapi ge digabungkeun cenah bapak sareng ibu saha ngaran digabungkeun teh tuh itu mah Desi Deni mun abdi cenah isin disebutkeun ari ujang sok sebutkeun ngarah regreg cenah bapak manggilna mun cenah bapak teh pun bapak Abbas pun biang Okokom jadi dihijikeun pangian saulang-ulang maneh da ngaranna Baskom da bapana Abbas itu kok atuh ari ibu teh setiap nami jalmi kudu digabung-gabung atuh kita sepuh kapungkur mah ngaranna ge sari pa atuh 2 huruf 3 huruf 2 huruf i u nya oh nya 3 huruf iri ucu nya tinggal piu sungkuring mah tapi babari hirup teh naon tara renteng budak pararanjang ngaranna tapi lah lieur hirupna nah cenah atuh masih ngaran teh ucu da tadi cenah rek jadi nu terakhir suganda cenah ucu teh nu terakhir apa teh tidinya teh orokan di opak nama ucu 3 huruf simpel sok bulak-balik dijungkirkeun ucu nah tongengkeun ucu kieu keneh we eta kusan ucu mah moal dirobah ngaran teh. Saya pernah diundang Pak, saya pernah bikin kontrak dengan salah satu televisi. Ustadz, mohon ya, kami akan Ustadz tayangkan tapi minta ganti ngarannya. Kenapa? Sabab ngaran ucu tidak familiar di Indonesia. Itu Jawa Barat sentris katanya. Ulang Jawa Barat itu pun apa? Kata saya, sudah, saya tidak akan sanggup. Nah, karunya pun biang jeung pun bapak. Mere ngaranna teh berat ieu. Kita bisi lalajo TV. Ngaranna diganti, nah siga si ucu di ngaranna jadi ieu cenah dengan hargaan ka emak nyeri hate bu udah distampi sih padahal kontraknya udah besar berapa yang harus saya terima tapi saya tidak nah nyaah ka ibu Rama nu mere doa buating ieu teh ngaran teh doa dugikeun ka dieu ayeuna teh kieu we ucu Najmuddin Najmu itu artinya bintang din itu adalah agama sugan jadi bentang ya ari bentang teh hiji teu panas bentang mah teu panas tapi di mana ditinggali endah teu bahaya kenapa saha ka ibu ni ulah we muji sorangan ieu bapak misalnya nya bentang teh kitu kan bentang mah kaluarna ge peuting nu kadua ada karamanasan cing baru dicat ya bentang ngaranna ge atuh nya tah sakitu we cobi punten ieu ari Iis naon hartosna ucu mah sarua hartia tapi ka dieuna naon tah eta jadi doa ieu teh Najmuddin mudah-mudahan we cing jadi bentang dina agama. Mata tadi disebutkan Ustadz Konang, sanes Ustadz Kana, sabab ngajina lamun teu dipameupeut di Banjaran. Tah sakitu. Kantos doa. Nya sakitu. Keneh anu kapungkur. Ome ngaran kapungkur. Ome ngaran. Oyo.
tapi ada arah teh hirup teh gak baheula hirup teh da ngaranna ge oyo iya tapi ya Allah nami teh da simkuring ge nya da ilmu na sakitu nya kartos anu di pasian BLT teh gini kabehanana 30 jami di pasian BLT ieu aya hiji deui aya hiji deui aya aki-aki dipanggil insinyur I cicing insinyur I cicing asina eueuh nu kaharep wae abah ari abah saha hiji deui mun cenah abah teh iri oh titikna pinah titik pinah jadi insinyur I padahal iri ngaran titikna pinah ka dieu kieu we siapa nya tah eta ngaran teh awas ibu ngaran mah ganti wae pindah titik wae jadi masalah ya sekian mudah-mudahan hidup bersih suci sebagaimana nama Anda dan mudah-mudahan akan menjadi mauza yang akan menjadi wadah untuk kebaikan dan kesolehan orang tua Anda begitu tilu atos nami sok tong dirarobih nu aya we atos geus anu geus mah da hese itu kudu ngabubur deui ya atos we atos ya begitu ketiga nih dikit lagi ketika bayi lahir kasih nama kemudian kata Rasulullah setelah kau kasih nama maka kalau ada rezeki ekakan mun budak lalaki 2 mun budak istri hiji nah ustad kudu kudoma Habib mana teu gaduh doma, gaduh ge entong. Entong diganti ku entong, lain ekah ngaranna. Di hari yang ke-7 sembeli dan bagikan mentahnya pada orang yang membutuhkan. Abdi mah cenah bade dipasak mangga, ngan anu tos dipasak mah jadi sedekah. Sedekah. Saur Rasulullah sarua jeung kurban we, bagikeunana tos atah keneh. Tapi kenging anu kurban ge masak mangga dibagikeun ka tetangga anu asakna sedekah mangga da eka mah engke matak bagi 2 upami bade kitu sebagian kita nanti pasak untuk orang yang datang jadi sedekah engke sapalihna bagikeun atahna eta teh syiar ekahna bagikan karena Nabi mengatakan dibagikan dalam keadaan dia itu mentah atuh sada sakedik atuh sana prage ieu sakit sawios teu nanaon dan nu penting mah syiar aya budak mun lahir tak kitu da gampil atuh Bu lamun sagala bisa diganti ngeunah geus we zakat teh kudu atuh non Bu sakitu we kurban teh ku artos we tong ku doma tong ku sapi lebar-lebarnya kayak nu kapicieun tulangna da pancaur Nabi bagikeun wayahna mencit kudu eta karena apa syiar itu namanya keuntungan bagi kita mencit domba hiji pasak hiji deui bagikeun nu hiji jadi sedekah nu hiji deui eta mah keur kepakir miskin sakitu da enteng atuh pa agama model nu babar nah kudu mencit da syariah anu ngantungkeun kudu dibere da syariah sakitu nya tah sakitunya mencit domba dibere gadung 2 sok pasihkeun lamun istri hiji sakitu Ustaz kudu nu badag henteu, nu penting mah doma we. Kenaon badag ya lain doma mah. Ya. No. Biasa ku sapi. Kenge. Tapi ekah nama doma. Sapi eta mah keur hajat. Ya. Itu eta syariat teh nya. Syariat teh siga nu teu kahartos tapi untung keur urang. Beres naik deui nu katilu tos eka saur bapa saur iso Rasulullah timbang rambut engke ditimbang rambutna pasihkeun ka nu fakir miskin pasihkeun ka mana wae mangga dan ukurannya adalah seukuran berat rambut kade bisi di kilo jeung sirahna sama bakat tingku beungharkeun bae abdi musna bade di kilo jeung budakna ada pek begitu di kilo teh aya 3 kilo satengah gini kan badak usapnya nyatu dah di kilo jeung budakna rambutna canda Bu lamun urang kali babar eta teh rambut pameget
200.000 helai sadayana. Lamun istri mah 100 atau pameget 135.000, istri mah 200.000 helai. Jumlahna teh dikerok teh dikeroknya dikerok eta teh dinten ka-7 sami dinten ka-7 teh dinamian ekah teras dikerok mastakana rambutna tong mastakana rambutna abdi mah da di dokter keneh cenah teh acan kaluar mulang kalina sawios nganamian mah tetep kedah ada dinten ka-7 ekah dinten ka-7 engke wios dikerokna masa dipasihaneun ku dokter we bilih teh acan tiasa kaluar kerok ketimbang biasa dihilikeun sareng naon upami teh sareng emas sareng pidok yaitu apa perak kata rambut isi langkung abot geus sok naon margina margi 200.000 helai rambutna lamun anu pamaget mah langkung ieu namun 135.000 matak ekahna 2 pamaget mah datos naon margi naon Bu ekahna 2 margi rambutna kirang lamun istri mah hiji margi dina rambutna tos naon dia lebih tinggi lebih berat gitu Allah mah adil tah gitu mumun istri mah sok seueur we jumlahna 200.000 lamun pamaget 135.000 bilih teu persanten sok ari tungdi sorangan ya beres punya apa atos beres diekahan dinamian teras di kilo rambutna di gram rambutna eta teh ustad wajib henteu anu wajibna nganamian nu eta mah mangga gaduh rezeki mangga usaha abdi mah bade syukuran we sana bade ngalaya eta tangi bade diulem ku abdi bade dipasihan dituakeun mangga sakitu we engke ngadoakeun ka murang kali mudah-mudahan engke murang kali teh didoakeun ku sadaya beres idinya kenging langsung disepitan kenging langsung disepitan mata kapungkur mah para sahabat nyepitan teh dina dinten ka-7 kumargi murang kalina nuju sae keneh si kulupna sepitan langsung boleh silakan sama budak lamun ayeuna disepitanana beuki kapolot eta budak teh beuki mung sabab apa anu disebut nyeri lamun nuju kieu keneh mah teh si murang kali teh cali dan sekarang sudah dianjurkan di Madinah dan di Arab Saudi rata-rata bayi di hari ke-7 langsung disunat oleh dokter begitu ya teh dinten ka-7 sok Bu kartos nyeri keneh disepitan nyeri keneh ngajuru nyeri keneh disepitan atau babar lamun naros ka ibu-ibu nyeri keneh di atlet bapak tapi naros ka bapak nyeri keneh disunatan tapi saya berkesimpulan asli Bu nyeri keneh disunatan naon sababna tara aya anu disunatan leuwih ti 2 kali mun babar mah aya nu 7 kali berarti teu nyeri eta teh nya aya nu 8 kali mah lain nyeri tak raos nu usah kitu sok taros bapak-bapak hoyong disupetan 2 kali 3 kali ge ya mata leuwih nyeri mata cingnya kasaroge naon disepitanana nyeri gitu nya atas beres terakhir kurang kali tos beres di ieu didoakeun sadayana teras pikanyaah ku sadayana saur Rasul lamun aya orok lahir eta teh bakal ngadatangkeun barokah di bumi nu eta ea lungsur malaikat anu nyanak berkah punten tapi aya orok begitu babar dipencet budak dipencet alungkeun ka walungan berarti keluarga itu sudah dicabut keberkahan oleh Allah engke si orok bakal ngagugat di yaumul qiyamah kenapa orang tua saya membunuh saya kudu dijawab ku inu bapana batur mah ngahaja hayang orok teh dugikeun ka kaditu ka dieu ieu mah rek kaluar ngahaja digugurkeun berarti ada masalah dari prosesnya itu saya kira itu hari ini kita belajar perintah Allah keuntungan bagi kita mudah-mudahan ibu kenging pahala sadayana urang kali urang cing sarolehnya saroleha insyaallah ke urang tepang di waktos anu sanes mudah-mudahan izkian mauza winaldi
engkau akan menjadi anak yang sangat hebat, baik itu di agama ataupun untuk orang tuanya. Ayahnya juga sehat, ibunya juga sehat, panjang usia, kakek dan neneknya juga semua diberikan kesehatan oleh Allah dan keberkahan. Sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.